Ya lampu goblok ngurungkeun atuh anjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'i rasadi amadu arbabanuha wa rassama syamsal bayani fi suduril ulama ba'amsadu mujizatal qur'ani wadihatan lisatil burhani. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim fahuwa asdaqul qailina wa afsahul fasihin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulullahil karim. فهو على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال النبي الله صلى الله عليه وسلم يشفع يوم القيامة الأنبياء والعلماء والشهداء. رواه البخاري ومسلم. وقال الشيخ مالك وتقتدي ردا لغير سخط فائقة البيت بموت وهو بسبك هيث تقتيلا Mustaujibun thana'iyal jamila wallahu yaqdi bihibatin wafirah li walahum fi darajatil akhirah. Amin. Amin ya rabbal. Ieu ngahulang teh ngarti apa lieur? Pamijo ngarti henteu? Beda seletik aing jeung pamijo teh. Badag sarua tukang ribut sarua. Ngan pedah pamijo jangkung aing pendek sakitu. Sakabeh puji Allah nu bogana. Urang sak nyarita kieu Bu. Urang sangakeun puji sinarang syukur ka Allah, eta teh salah. Ceuk Allah ngajedog pan aing nu boga pujina ge. Urang mah sok kitu eta teh salah. Jadi sagala puji kagungan Gusti matak manusia mah tong hayang dipuji. Da dipuji ge moal matak jadi rembulan. Ibu dipuji ku salaki nu beungeut butut mah butut teh angkat. Gitu. Ya urang desa naon eta? Ka Somalang Kulon. Pan urang mah mun teu dipuji teh sok ngambekna. Gening tadi bah maung cenah nyawer ka luhur pupujian aing embung eleh ku pamijo mah aing. Da yakin nu panggedena nyawer aing gajen loba oge ditu. Lurah ditempo ku aing ukur gocap. Pamajikanna gocap, pamijo diilikan 20.000. Aing beak 600.000. Tak itu kiai teh, pan kiai mah sok diomongkeun cenah mau nyaritakeun zakat teh kiai teh kalang sok melijet. Sieun. Ya geus beak 2 can lagi. Tah ieu mah mere contoh bahwa barudak ngora teh perlu spirit lain kiai pupujiun moka nyawer sagala lain. Eta cirina kiai teh loba duit. Da aing nyaho anggaran keur aing ka rehil mah leutik teh baheula. Anggaran gede mah moal monang aing moal. Geus kabaca. Geus kabaca lah kajian acara mewah gigi geus piheulaan ku aing tuh tak gitu. Jadi sakabeh puji teh Allah nu bogana.
Ari puji teh kabagi opat, hiji puji kodim ala kodim mujina nu ti heula ka nu ti heula. Ngan terkadang sok pabalik di urang aya kodim aya polres. Hiji waktu ku kapolres uing diundang istighosah. Ari istighosah teh loba nu nyebut ngaranna teh nyaho hartina eta teh minta tulung ka Gusti Allah. Begitu diundang ku kapolres kita istighosah. Giliran maca asmaul husna ya qadimu ya qadim ya qadimu ya qadim kapolres noel ka ai polresnya enggak disebut kiai nyanto jeung namanya aing ya polres ngajina nyantai we nya ieu teh sabenerna mah ngabubungah ai maulid. Da aing ngaraji mah urang karihkil mah ulang poe anu daek anu henteu nya henteu. Naon puji kodim ala kodim teh kudu kaharti. Ayeuna urang boga anggapan mujina Allah kana zat Allah teu kaharti eta piraku Allah muji ka dirina. Teu sahih eta. Gali deui. Puji kodim ala kodim teh muji ti heula kanu ti heula indung jeung bapa silih puji lahir urang aya anyar urang itu nu disebut puji ala hadis ala hadis teh urang anak kusabab lahir teh ayana indung jeung bapa silih puji Pak Samijo saring ibu silih puji lahir anak indung urang jeung bapak urang silih puji kalayan ucap I love you because I need you. Karang taruna mah becuseun kabaca banget kieu mah eta si ulah nyaho HP we goblok bener tampiling wae tabok bah kabosen kana HP teh podaran ku aing. Podaran HP-na bisa podaran jelema na gua. Nah di dia pentingna urang ngaji teh indung urang jeung bapak urang silih puji deubeuykeun kadug hulupet nyawa keur ngalahirkeun urang. Datang we pertanyaan gubrak we pertarosan saket celak kesang indung ku urang geus bisa dibayar encan. Cicing tong ngajawab ka ieu teh pertarosan urang teh perlu dibuktikeun. Ayeuna urang bulan Maulid hampura sabaraha hiji anak dina bulan Maulid ieu nu geus ngorbankeun harta keur indungna. Loh, Pak Kiai, mohon maaf, ibu saya tidak memberi warisan kepada saya. Saya tidak menerima apa-apa dari ibu dan bapak saya yang sudah meninggal. Kalaupun ibu kita, bapak kita tidak memberi warisan kepada kita, tubuh kita inilah warisannya. Keluarkanlah sedikit harta untuk menerangi alam kubur orang tua kita. Ini masalahnya, Pak. Maka saya pesan kepada Karang Taruna, setelah dikukuhkan, Anda berbaju, Anda memakai celana, Anda memakai baju Karang Taruna. Dan seluruh adik-adik, seluruh pemuda, kasep, gadelis, teu perlu membawa bendera di jalan bare teriak takbir teu kudu. Tidak perlu seperti itu anak muda. Kalian ingin membahagiakan orang tua, kalian ingin membanggakan orang tua, jadilah anak yang berakhlak mulia kepada orang tua. Saya yakin Pak Nijo Kapungkur jadi tentara kalau tanpa izin ibu gak mungkin jadi. Saya jadi kiai tanpa disuruh oleh ibu saya ke pondok, tanpa masuk pondok tidak akan jadi. Ibu saya kemarin ulang tahun ke-116. Ya, masih panjang umur sehat, alhamdulillah. Itu berkah ngarokok.
Nu udud bae nu teu udud mending udud sameme bisi geus bae hayang cilaka. Di makam askid makam karihkil sok aya rokok di kuburan eta teh keur hirupna tara udud geus bae ngawea hayang udud hampura kana tara ngarokok. Ieu mah prinsipnya prinsip rokok teh tina rokun kudu ngaraksa rokyun teh naik ngaraksa diri tina naon siama ikuseuna neraka sieun aya kusena dina rokok dikenyotan tamata krepit teh nama hampura kepala desa adi singkuring geus jadi kepala desa mah geus tepati wawuh da masing-masing sibuk keun bae nu penting mah hate jeung doa da baheula rek jadi kepala desa datang ka saung butut ka imah abdi mah Mbah amir mah kumaha abah cek abah ngiluan cek aing sakieu kumaha ridho inung sia bel tapi alhamdulillah matak menrurah karih kilurah ka Somalang Kulon aya ngaganggu tong boro-boro pamijo aing nu pangheulana ngabelaan di podaran gua aing ngaganggu rurah ka Somalang Kulon ieu sok tanyakeun iya di aing persis bebeja heula tong disangsikeun aing mah tong ditingali pada pamijo jangung badag aing leutik sok adukeun ayeuna moal meunang pisan pamijo ngalawan aing mau leutik oge naon sababna kelas 3 SD asup ka pondok dibekalan ku indung lain duit lain baju lain calana lain bekal nu loba dibekalan 3 lembar rambut indung tina mun-munan bawa ku anjeun mak ridho ka anjeun dunya akhirat mak ngadoa anjeun sing ulah cilaka beres tuh eta ngaranna jawara teh nu bisa taat ka indung yakna Karang taruna rek mararaju unjik perencanaan rek tapi tong langit sia tapi dosa ka indung hampura moal jadi nu baroga dosa ka indung geura tarobat nu boga dosa ka bapa geura tarobat sabab aranjeun nalika maot indung urang maot eta indung can ngucapkeun hampura kana dosa urang terus urang boga dosa ka indung urang can ngahampura karena dosa urang maot indung urang teh kaburu maot can ngahampura ka urang hampura urang nu jadi anak moal waka bisa asup ka surgana Allah perlu dalil dikarorehan ku budak ayeuna mah dalil teh matak aing ngaji teh kudu kana lumuh sanadna singkuring ngaji ka Mama Khalil sempur, ka Mama Haji Munawar sempur, ka Mama Dadi sempur, ka Mama Tubagus Muhammad Dudu sempur. Saguru lah. Aya 8 guru teh murid Mbah Bakri. Mbah Bakri teh sanad ke 32 ti Rasulullah. Rasulullah ngagaduhan murid termasuk Mama Cipulus, Mama Ijudin eta sanad ke 33 ti Rasulullah. Tadugi ka singkuring sanad ilmu teh ka 34 ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Ibu-ibu tong awe-awe bu, cicing. Bari mana pena? Siamat teh nurut ku aing dicari. Itu hampura aing ngaji mah da kas kieu. Nyeri hate teh Pak. Nalika urang dihadapkeun ka payunan Allah hampura maneh tukang ibadah. Ngancik Allah nyengcelak dosa maneh ka inung maneh can dihampura. Dosa naon? Punten ketika urang dititah ngaji ku kolot teu daek eta teh dosa ketika urang diamanatan baju ku kolot titah sakola nantu bener eta teh dosa nalika urang diamanatan ku kolot dibere warisan terus urang poho teu daek sujud urang ka Allah dosa teu salat bisa maut Yahudi bisa maut Nasrani
Jadi rek make baju Karang Taruna, kerek make baju ormas, kerek make baju naon, nu penting salat teh sia dah. Wawadulan nek ormas-ormasan teh salat. Dakwah nu jago ormas di Subang maka beh ke pimpinan ormas diajak gelut ku aing eueuh nu wanian kabeh oge. Kunaon aing maka jago? Hiji can pernah aing ngalaman nganyerikeun HP induk. Kadua can pernah ngecewakeun HP nu jadi buruk. Katilu SIM kuring diamanatan anak ku Allah tak termasuk nu nama ieu bagus sorana hampura lain ngahinakeun. Ieu kapenak ku SIM kuring ti Garut dicamat alhamdulillah jadi anak tegas SIM kuring. Dibawa ka dieu nyaho aing karih kieu mah. Da aing mah eleh kaya meunang tapi ulah eleh gaya. Tak aing mau ngeleh gaya kurang kali kieu kan. Tadi Karang Taruna tampil teh heula datang grup aing ludes pan gawe oge. Itu. Nah ini teh bahagia. Namanya laporan di Kepala Dinas Kesehatan di Indonesia teh khususnya Kabupaten Subang COVID itu tinggal 14 deui Pak. Kamari 16 enak 14. 14 teh nu isolasi mandiri aya genep anu dirawat di rumah maksudnya lain di puskesmas lain di rumah sakit aya 8 deui tah tibang 14 mah kusrukeun ka walungan teh urang cenah modar ribut baya bersih gitu. Saya puji, saya muji, saling memuji. Tadi rakyat ke pemerintah nurut, pemerintah ngayomi rakyat nurut. Apakah uing temantau Haji Amir jadi lurah? Hampura dipantau terus. Naon sabab Nabi si Amir salah, numaran Amir tina jalur aing nu panggeulana nampiling Haji Amir. Sabab tanggung jawab moral selaku lanceukna ieu. Selaku anak pondok. Mata kula almung santri diangkat jadi RT kudu daek. Jadi kadus kudu daek. Ayeuna ti kilang barasa Indonesia kabeh pengurus teh santri. Apa sebabnya? Maaf saya berbicara. Ini tanggal 10 November Hari Pahlawan. Siapa yang menciptakan 10 November? Berawal dari resolusi jihad tanggal 22 Oktober. Tanggal 22 Oktober sekutu yang dipimpin oleh Inggris dan Belanda. Komandannya namanya Letnan Jenderal Malabi. Menyewa pasukan sewaan dari India namanya pasukan Gurkha, tidak datang ke Jakarta tapi mereka ingin menguasai ibu kota saat itu namanya Surabaya atau Surabaya dengan boneknya aing mah piking Bang. Lalu ketika pasukan amunisi lengkap, logistiknya hebat, senjatanya akurat, Indonesia pada saat itu logistik habis Pak. Amunisi tidak ada, pasukan pun berantakan karena setelah proklamasi Indonesia terlena dengan kemerdekaan, lupa membangun pasukan. Secara darurat dibentuklah TRI atau TKR, yaitu siapa pada saat itu Danyonnya, komandan brigadenya Brigadir Jenderal Kiai Haji Samun dengan 8 brigade 10 batalion dadakan di Surabaya. Itu semua santri. Tak santri mah teh ka ayeuna da teu loba kahayang atuh. Buruh demo, aya lurah demo, pegawai negeri demo, mahasiswa demo, ormas mah komo kabukina demo. Maaf, santri anu demo teh. Teu aya. Santri mah nek kumaha-kumaha ge nurut kana kiai. Batur dara remo lah santri mah dikobong gara-gara kanyut we. Kaut-kaut ya. Tang buah.
Tapi ketika memimpin jangan tanya. Ta ibu-ibu riweuh rek kemarin eta caricing. Rodiah kemana mana? Tuh, santri ya. Maka muncullah sekarang ada namanya Sumpah Prajurit. Ada namanya Sabta Marga. Kami warga negara Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Betul, Bang Jo? Betul. Ini satu-satunya kiai yang hafal Sumpah Prajurit, hafal Sabta Marga, dan saya hafal 8 wajib TNI. Kenapa? TNI anak saha? Anak urang, anak rakyat. Satu-satunya pesantren kemarin yang merayakan hari ulang tahun TNI di Pondok Pesantren Maung Subah. Saya mengawal Abah Habib Lutfi di Bogor, saya tanya Danjen Kopassus sama Danrem Surya Kencana Bogor. Saya tanya, Pak, Bapak-bapak, Pak Jenderal, mohon maaf, kalau Bapak sudah tidak digaji oleh negara, fasilitas Bapak selaku Jenderal, selaku Danrem dicabut oleh negara, saya tanya dengan nurani Bapak, apakah Bapak masih mau mengabdi kepada negara? Nah, ulang. Tapi Kiai tanya tah pangarsa guru urang sama Kiai Haji Nana. Aya anggaran tiba heula? Ya, ya. Berapa ratus, berapa ribu yang telah dia didik. Oke? Ini saya sambungkan Karang Taruna dengan 10 November. Ya. Maaf, ini ngaji kelas tinggi. Iya. Kenapa tidak? Ketika orang mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, saya tanya, setan yang dirajam itu kapan dirajam? Nuka dua pertarosanana saha nu ngarajamna? Nuka tilu kunaon setan make dirajam? Nuka opat kusabab naon setan make dirajam? Ya, karihkil mah becus ieu ngajawabna. Ampura aing ngaling ngahinakeun. Ngerurah kalang uduh bingung. Bari mangmulikeun rokok ka aing henteu. Aleh kumang puloh nya kejona nya laukna ududna ongko. Ganas hujan ganas. Ai ganas eueuhna mobil aing mah ulah ngamek lamun isukan kebon dipadog kabeh ku aing. Ulah nyala ieu luleskeun ku aing. Ya Pak, a'udzu teh kalimat fi'il mudhari nyuhunkeun pitulung abdi disebutna mutakallim wahdah. Hartina abdi saha? Abdi teh urang, diri urang, ka saha? Billahi ka Gusti Allah. Di mana minasyaitonir rajim? Di mana setan anu dirajam teh ngajedogna? Punten, upami urang ngadenge adzan subuh. Nalika urang angkat ka Madinah, punten di desa Haji, termasuk kolot cingkuring Pak Haji Barkah, punten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adenge adzan di Madinah. Tuh. Urang ribut mudag arba'in, salat 40 kali berjamaah. Jam 4 waktu subuh, jam 2 geus ka Masjid Nabawi. Di Indonesia balik. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aya nu mungeun dina awak urang diajak sujud? Jawab ayat aya. Aya. Mungeun. Tah di dieu ngajedogna si rojim dina diri urang. Lain si rojim bentukna nu sok digambar ku pemburu hantu. Letana boro, matana bolotot, sihungna panjang, bukna jabrik jiga aing.
ai jabrig teh kudu jabrig jeung kawanina. Jabrig teh becos gelut waduh kan gaya unggul. Hiji no jabrig mah kudu jago ngaji, kadua kudu jago ibadah, katilu kudu loba duit, kaopat peureup kudu teas. Mantak pamejo gelang baharna geus eleh di wae ku aing tah. Karena aing biasana nyarekan bupati eueuh, nek nyarekan lurah leutik karunya. Aya nu campung badak gakasak teh ku aing. Ampura geus ngobrol apa leun nya Pak? Saha ari maung Subang teh urang kecamatan Kasomalang aing teh. Urang gunung. Saturunan itu jeung Garfil teh. Lain urang mana-mana. Nu bisa nyarekan gubernur, nyarekan wakil gubernur, nyarekan kapolda teh. Lain urang mana. Nah akhirnya Danjen Kopassus ngomong, waduh Kiai kalau ditanya seperti itu matilah kami, gak bisa jawab apa-apa. Iya makanya Bapak kalau merayaan tahun TNI jangan hanya di kantor Pak, kami kasih tahu biar rakyat yang mengadakan, karena ibu kandung dan bapak kandung dari TNI yang dan Polri itu kita rakyat. Sok di desa itu mun aya hari abdi teh maka desku urang rayakeun dan dina undang Kapolresna undang dan Lanutna undang dan Jona undang. Teu datang bebeja ka aing tampiling wae. Kita yang merayakan ibu kandungnya. Ai budak lamun ulang tahun nu ngarayakeun budakna atau kolotna? Kolotna. Betul. Supaya kuat rakyat dengan TNI tidak terpisahkan, TNI dengan Polri tidak terpisahkan. Indonesia adalah Siliwangi adalah rakyat Jawa Barat, Jawa Barat adalah Siliwangi. Kudu ngarti Karang Taruna imah hitung-hitung kuliah lah. Kudu ngarti isat teh babnu kitu teh. Itu. Da dua nu matak bahaya mah Pak, hiji kosong iman, murtad. Kadua kosong pesak. Leuleus nek mantok gak mana kita. Pamajikan ditoel malam Jumaah mah jedok ah. Cara rape. Parusing. Gitu. Pas neuleuh lagu dina Indosiar, ku menangis. Modar. Eta dina Indosiar mah komo di jilbab di bagian mewek. Dagang ku dagangna baso katengar mobil. Lajen digawe disiksa ku dunungan eta. Hah? Hah? Ari budakna hayo deh. Dengar motor. Bawa ke rumah sakit mewek deh ku menangis lewat. Lajen boga salaki kasep selingkuh. Eta milik nu di jilbab nu digoreng-goreng patut aja. Jadi na Indosiar gitu. Tapi salabar Bu. Benar maka sabar dibayar. Jadi bapak-bapak mun hayang pemajikan sabar bayar. Siapa iker ngusup aja. Iker pemajikan eueuh. Da inga geuleuh geura nempo eta rokok carum coklat 3 bungkus kieu nasolokan. Kokot teh ka hideung. Jarum coklat beak 3 bungkus eta beunteur menang 3 sik. Mudag naon eta karsep. Tak urang resep karena muludan. Cinta itu berlebihan Pak. Tidak ada namanya cinta tidak berlebihan. Silahkan Bapak, I love you forever, cintaku kepadamu untuk selamanya. Ibu dan Bapak berbicara, I love you because I need you, aku cinta kamu karena bujur kamu badak. Oh itulah. Nah itu. Oke. Jadi sadaya puji teh kagungan Gusti Allah. Allah menurunkan memuji kepada dunia. Ya Allah ciptakan ruhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi.
Sadayana ya Rabbi salli ala Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli Habibana ya Allah, turunkanlah berkah kepada desa ini. Ampuni dosa kami ya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya
Ya Allah ya Rabbi, salawat sinarang salam mugi didugikeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atos cenah abdi silih puji syukur. Ibu-ibu nyaah ka salakinya. Ngajar dogo jawab atuh. Nyaah ka salaki sok di mandian tara. Lumayan ari gering oge. Matak bisi nu ngamanian eueuh pamajikanna hiji tambahan. Sugane ari loba mah. Ngan syaratna hiji kudu gede bohong. Pasti nu dua tilu mah gede bohong. Tah ibu, lamun ibu atau bapak-bapak gaduh istri gede amek, koret, cutek, pelit. Pokoknya mah gede hitut ongkoh. Kudu atoh kata teh Pak. Jadi bapak-bapak insya Allah siksaan di akhiratna leutik sabab unggal poe kasiksa ku pamajikan. Karang taruna belah dia. Ya jaroblok kan Coba yuk. Daftarkan panitia kurban lalin tuh. Dengarkan. Ngabejaan dia, aing ngabejaan dia. Lamun boga pamajikan dia ulah yang nu geulis bae. Ripuh. Skincare. Pembersih wajah supaya glowing. Belanja online. Ripuh nu geulis lah pokona mah. Kamari ga aya maot, nu maot mayit leungit. Mayitna dibawa JNT. Gara-gara belanja online para bebeja salaki. Aya nu sok belanja online teh bebeja ka salaki aya. Aya. Kade awewe ulah nyokot duit tina pesak salaki. Eta anakna ke bisi panjang leungeun daek cokot-cokot. Ngan salakina kudu mikir sia teh gablek duit teh bikeun ka pamajikan. Tong dipesakan wae. Setuju Bu? Tak santri aing boro-boro lalaki awewe dilapis silat. Naon sababna? Sabab bisi boga salaki cunihin totogeun kasolokan. Ngaji. Kelin. Lah aya kiai kamari dicarekan kururah viral. Ditang-tang gelut kururah kiai teu wani. Coba aing tang-tang kururah. Ijen perkedel ku aing. Rame kan viral video rurah nang tegelut kiai, kiaina cicing. Aing. Coba lamun aing ditang-tang gelut kururah, dijieun pipah tulang bitis nang ku aing. Kajian boga pasamijo eta tienan pisan. Kiai ieu mah. Ya, neangan pamajikan teh ulah nu geulis teh siapa nu geulis. Ketika ini viral ya. Ya. Ulah, ripuh, beki kolot, beki goreng. Neangan pamajikan teh nu goreng. Neangan pamajikan teh nu goreng. Ti mimiti dikawin siap tariwah tepi ka modar goreng terus. Jadi teh hese ngadangdanan lah. Mata geus aya namun aya nu riweuh-riweuh covid teh kudu PCR pura-pura. Aya mah cukup ngarepit teh ku jagong garing. Heung-heung 5 menit utahkeun lamun jadi boronong berarti eta positif. Neng dengan salaki teh ulah nu ganteng-ganteng sok selingkuh lah. Ieu nu boga nomor mantan hapus. Naon sababna zaman ayeuna mah boro-boro mantan sia teh sampah bae bisa didaur ulang atuh. Apalagi mantan. Buanglah mantan pada tempatnya.
kolot make ngarilu seri ka sungarti we. Kita oge nini mah nya teh. Ya. Ayat pertarosan. Ngaji ya. Ayat pertarosan. Sholawat. Nek nanya ke urang dia naon ari eusina sholawat. Kalimat nasir pan sholawatnya. Tadi diawaskon sholat Jibril. Ya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Nabi salam alaika. Salawatullah. Eta kalimatna sholawat. Bari jeung urang teh nyaho naon sababna make kudu nangtung. Ti dituna we. Memang syairah ka ditu. Terus di ditu ambrok jeung saha. Rek naon maneh ka ditu. Ti ditu menang naon. Ya mau ditanya ti ditu nah, ti mana sih teh? Ti ditu teh. Loba ayeuna orang ngomong, maulid itu bid'ah. Tidak ada dari Rasulnya. Aing nek nanya, aya hadis nu nyarek muludan? Aya teh? Teu. Wa barazan sallallahu alaihi wasallam wadi'a yadayhi rafi'a ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah. Eta maulid. Rasul lahir ngajogo dua pandanganana kana bumi, mastakana ningali ka luhur, suci teu aya darah. Sabab parajina Siti Maryam sareng Siti Asyah, orang-orang suci. Di dia parajina pasti eteh anah ngaranna. Mata kudu mau nyere sabab bisi aya kunti. Naon ai kunti teh bahasa Arab kana yakunu kaunan faqainun wadaka makunun kun bil amar kana kanu kanat kanata kunna kunta kunti kunte teh kunte aya ti teh awewe nu tara salat awewe nu tara salat kunti lamun lalaki nu tara salat jurig kade lalaki aing nyebut ngeling jelema lamun jelema mah urang karikil lalaki ai lalaki kulu dzakarin mata ya sok aya jelema iklan susu dibuka eueuh susuna nya benar tak? Tapi lamun iklan gajah duduk bagi sarung gajah duduk begitu dicabut sarungna aya tuh lalekna ya iklan gajah duduk sarung gajah duduk cabut sarungna aya tapi tinggal tuh lalekna eta tinggal mana gajah nama ini pan pesanan inti Karang Taruna bah cenah aing ngaji mah dah daungal poe rutinan itu ya. Ya mah cenah saparada seri asa etika. Benar teh? Nah itu. Sina sholawat teh naon? Liarnya. Sina sholawat can apal can? Maulud euna kudu apal sina sholawat. Sabaraha sina sholawat aya 5. Maka lamun aya keneh jalma membid'ahkan maulid Nabi atuh bid'ah malin maulid Nabi kasep. Bid'ah mah dengekeun sifat manusia nu asli ditumpangan ku sifat iblis.
Mana sifat manusia nu asli? Nyaahan, dedehan, nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngahudangkeun kanu labuh, nyait kanu titeuleuh, meremaweh kanu sangsara. Tah model tadi saur pamijo nu teu gaduh bumi bade dipangdemelkeun bumi. Itulah sifat asli manusia. Ditumpangan ku sifat iblis. Iri, dengki, hasud, jahil, kainiaya, iren, panisren, sum'ah, dudupak, rurumpak, jeung sajabana. Tah, napal sifat eta dina hate urang bid'ah ngaran. Sanes muludan bid'ah. Pan kabeh ge merekna mah beda, muharaman, maulidan, rojaban, haulan, manakiban, ratiban beda. Ngaranna eusi nama sarua. Ibarat kutang merek nama beda. Eusi nama kitu. Ya make seuri dah heueuh atuh. Tah urang sholawat. Semua sholawat adalah sama, memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eusina naon? Ya bisa lila itu ngaji teh. Eusina sholawat teh dawuh Rasul afdhalul a'mal as-sholatu ala waqtiha. Salat tepat dina waktuna berjamaah. Kade Pak Kades ulah nguruskeun desa, nguruskeun masyarakat, tinggalin sholat berjamaah. Itu. Upami di dia entos janten haji, tinggalin kene sholat berjamaah, eta hajina teu acan mabrur. Karang taruna, goragah bajuna, awakna kalalekar, tapi sholatna teu berjamaah, komo jeung tinggalin hampura. Moal ditanya sia karang taruna asomalang kulon ku Allah mah, sholat nu ditanya. Aja dah goblok ditampilin ku aing. Kumaha aing cicing. Calutak sem tah aing nanya aing. Lagi kan? Tak iya. Rek jabatan tapi ke mana? Hampura. Di hadapan Allah awwalu ma yuhassabu as-shalah. Nu bakal ditanya salat. Ben. Urang muludan tapi ninggalkan sholat hampura teh jadi muludan. Hampura pedasin kuring gaduh pengalaman, ternyata yang menentramkan hati anu menyesuaikan hidup dengan jalur Allah salah satunya adalah tidak putus sholat berjamaah. Tuh ibu, sekali-kali salah ke ibu kenyang, Kang Imam. Tuh, boga salah kita pasti tah jadi imam teh kalang culang, cileuh. Kang Imam, maksakeun lain meureun. Beres wala bolin bareng balal kaciprut. Inna semarurung era teh. Inna cek anak mah tukang innalillahi Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Paeh kabeh. Ya kitu imaman teh gampang. Jangan hanya program akademik, program infrastruktur Pak Kades, punten sepuh simkuring pamijo programkeun Karang Taruna cenah bisa jadi imam. Tanggung jawab ngurus mayit hampura kasep bisa ngamandian mayit. Tah ieu. Apal ilmuna? Henteu. Teu. Cing sok saurang pangdinyana. Sok sia niat nyalakeun mayit aya. Cing mesti tampiling serius ya. Sok bisa henteu? Tuh, tak iya, hampura isukan tulis.
kudu bisa karang taruna itu sok ngarilo nyolotin mayit sok siapa salawat nawan cokot kamari aing dituduh ku MUI Kabupaten Subang nyolatan mayit jelema tara salat jelema saumur-umur tara salat tempo paeh dibawa ke masjid tajong ku aing hari sia keur hirup ka mana wae ngajedogin dari tukang ngayang dihareupeun aing tolong saumur-umur ge eueuh nu wani salat hareupeun aing mangkokoh yang dihareup pas rek nyolatan da jelema tara salat adzan asar nya aing salat asar heula kan barang beres salat asar keluargana datang da urang Jakarta jelema beunghar ngan cicingna di Subang memang jarang ka Subang datang keluargana beres assalamualaikum assalamualaikum aing nek nangtung nek datang keluarga Pak Kiai hatur nuhun atos cenah salatna atos eta cenah geuning ngangke ruku sujud jagala gede ting dosana collection janten kumaha 4 rakaat 4 juta ditambah tahiyat awal tadi 1 juta tahiyat akhir 1 juta 6 juta ka aingkeun nya marek duit teh pesakeun teu hayang aing nyolatan duit geus meunang mantog jeung santri rame lapor tapi ka MUI bahwa kiai mau nyolatan mayit make ruku sujud jeung tahiyat awal tahiyat akhir panggil aing ka MUI tegur kumaha cenah kiai mau ieu bisa gitu abdi mah geusana nyolatan mayitnya jagrag aing salat asar beres salat asar aing ditanya sabaraha nya 6 juta nyolatan mayit henteu da tara salat duit meunang asar geus aya ketua MUI teh minta tuh aing cenah sakti na maung lagi perlu ditiru ya kalau beunghar ulah 10.000 tuh perak teh da bangga imaman mayit teh komo diteruskeun ku tahlil ku dikir ampun aing mah teh hararayang mah kira-kira nu koretna alungkeun lah aya riweuh lah heuh ayeuna di Karihtil kamari Covid nu maot sabaraha hiji Pak Kades 12 sok disebut loba nu maot bloon ngomong teh ayo kabeh penduduk ieu desa Kasonggalang Kulon sabaraha 8.000 genep 8.000 nu maot sadesa 15 loba nu maot loba nu hirup nah sia mah nyebut loba nu maot atuh aing mah menurut aing kurang keneh kamari nu maot temun bisa memen tadi ka Ijroil ada kurangan saparapatna mah da urang mah eta terbawa emosi karena sieun teh aku penyakit jadi ngomong loba nu maot atuh gaungna teh gede hiji waktu ambulan mawa mayit aing tulak tukangna poho kan nyablung teh mah rame ambulan poho jadi tulakan si pantok tukang teh muka tapi ka imahna pagaden mayit teh eueuh riweuh Pak neneangan balik deui ka ditu balik deui akhirna leuleus capek balik ka imahna pas datang ka ditu ka imahna mayit teh keur udud ye ari siapan paena da cenah encan urang karek pingsan terus aya ka dieu naon naik ojek online ya bab corona tak aing saumur-umur alhamdulillah teh make masker aing keun bae gitu paeh kita boga warisan ieu pan salian paeh teh nu garablog warisan eta nu goblok mah salat tara sedekah tara ngilu bakti henteu padahal jelema teh
maka sieun paeh sagah. Naon gunana teh hirup ya. Padahal di Subang Pak loba nu sedekah tapi can salat alus. Ulah salat henteu sedekah henteu. Matak nu salat garoreng sedekah lah. Ripuh. Ulah salat goreng sedekah kedul geus sedekah. Teman balad aing temang pulau sedekah mulai. Ini Pak. Asina salawat as-salatu ala waktiha, salat berjamaah. Kenapa orang salat berjamaah hiji Allah leungitkeun kafakiranan. Pak Kades Haji Amir adi Simkuring, kenal Simkuring bukan dari sekarang. Itu. Ampura kamari di Subang muludan cukup beak 75 juta. Eta teh di luar nanaon. Dacan transport kiai. Nah, kunaon Simkuring ngaluarkeun dana keur Maulid Nabi? Karena cinta kepada Rasul, udah itu aja. Teu perlu dalil sahih muludan mah, tapi perlu hate anu soleh. Mun hate geus soleh pasti hanya. Hiji tah isina shalawat teh. Jangan lalaikan sholat. Anak-anakku Karang Taruna, silahkan Anda bercita-cita. Kun himatuhu bisuraya walakin rijluhu fil ardi. Men perapas bat iskat dispasi. Al insanu yudabbir wallahu yaqdir. Manusia boleh punya rencana, Allah yang menentukan segalanya. Makanya ketika 22 Oktober pemerintah di Surabaya sudah tidak bisa mengcover pasukan sekutu, akhirnya mengirim surat kepada Soekarno. Jakarta, Soekarno angkat tangan. Makanya kalau Anda memperingati kemerdekaan Indonesia, maaf, yang merdeka itu anu nyawerna tadi jika aing warna beureum tah merdeka. Kenapa merdeka? Karena di dinya aya proklamator gambar Soekarno-Hatta. Nyawer gambar Patimura. Perjuangan goblok eta mah. Can merdeka. Aya nyawer 1000 perak gambar Imam Bojol. Wiridan keneh. Gitu. Jadi nu merdeka mah lamun duitna gambar Soekarno, ai gambar Patimura mah perjuangan keneh hampura. Can merdeka. Ku saking cintana aing kana 10 November, ku saking cintana ka tokoh proklamator, matak dina pesak aing pasti warna beureum bae kabeh. Tudah siapa pemajikan rariut banyut ke puskesmas nyariut tambah parah. Ye, ai pemajikan dia teh Pak bawa ke toko emas. Pek itu sabaraha ratus gram. Cager. Laras Bu? Ada siapa goblok. Bok penjuri jeung kitu. Cik ada orang kalihil geulis rek ondangan geulis rek sarajeng salaki. Benar rakyat Haji Amir pinarakain kabeh. Molor jeung salaki rangkap suek siap. Takutang pegat dipanitikan. Tanggep teh ku salakina celeng. Ari akang gunaon panitik sia goblok nojos. Banyut ka dokter Sinta kadinya. Kunaon itu cenah? Iya cenah itu tetanus Pak itu. Kata jos panitik. Cilaka sia salaki. Kada geuleuh atuh salaki sok nek bogoheun ku masalaki molor tengah imah sabulah suku kana kursi. Sabulah ka mana roromehkeun. Buk ngariringkik ngadah di rongkong. Cik salaki eta kira-kira moalila ta stroke salakina pasti. Ayeuna loba nu stroke teh salaki teh gara-gara sia goblok darah-darangda. Ece sok make minyak wangi pada kulem tara. Sok make acuk sae tara. Make lipstik mahal tara. Sok make skincare nu bagus tara. Dibelikeun teh ku salaki. Salaki sia nu tolol eta. Ai maraban manuk eta nu resep kana manuk.
make madu make mandian manuk dipoekun di kitu di kieu aya pamajikan dian maroromeheun aya nu roromeheun aya tewak pamijo bahaya ngarusak negara eta perpecahan antar suku-suku ini asli lumayan pakai gara-gara buduk ini ya di karikil mayoritas noromeheun pasti hah subhanallah tak isina sholawat teh sholat berjamaah ada ya ngewa bah kanu teh sholat da kami mah teu ngewa kanu teh sholat naon sababna da mangeran mah lain kana sholat bah lamun simkuring jeung para kiai mangeran kanu sholat pasti ngewa kanu teu sholat da mangeran lagi ka Allah kanu gaduh sholatna mata hajian teh eureun ku sabab naon hajian 2 tahun eureun ku sabab naon lamun nyebutkeun ku covid murtad teu bisa covid menghalangan haji dengekeun salah urang manusia ayeuna saalam dunya akibatna banyak berangkat ke Mekah hampura lain muliakeun Allahna saririk teh gara-gara nyabak Ka'bah lain inget kana boga Ka'bah mata tong aneh balik ti haji jauh jeung Ka'bah Masjidil Haram nu itu diudag-udag tapi Masjidil Haram masjid nu aya di dieu teu didarukeun itu jadi Allah marah ibarat simkuring amang ka pamijo gaduh mobil sae simkuring teh datang assalamualaikum waalaikumsalam kalang nyabakan mobil we cek pamijo teh Pak Kiai ieu bumi abdi di dieu hayo ka dieu bios ieu we nyabakan mobil marah cek pamijo eta Kiai buat tidak aku rahulna wa umur kieu teh cenah ieu tuh kade ulah sok mangeran kana Islamna mangeran maka Allah nu gaduh Islamna sabab mun mangeran kana Islamna hampura ningali batur can asup agama Islam urang hewa ngaji teh Kang ya punten ye santri ya lain supaya pinter maca kitab bageun karang taruna dialajar ngaji teh tapi supaya pinter maca diri dina diri urang teh aya naon tah tong jauh-jauh panon jumlahna 5 disebutna salbiah paningali hartina itu sifat Allah bodas hideung mun urang karihkil matana bodas unggul geuleuh sia teh da jurig meureun hideung wungkul jiga oray pan aya bodas aya hideung koneng beureum herang 5 jumlahna bisa ningali paningali aya bungkeuleukna teu aya tisaha eta teh di Allah pernah orang syukuran gaduh panon teu acan mampu moal mampu naon sababna hiji panon kudu disyukuri wayahna ibadahna kudu 500 tahun bari ulah ngalakonan dosa kakarak bisa syukuran panon hiji lebet TNI we nya pamejanya panon rada rabu tidak diterima nah itu Pak hiji tah nu kadua aya disebut nafsiah teh irung buktina tah hiji bernafas orang sehari semalam kita bernafas 180.000 kali tiap 3 kali Allah hitung orang keur emut ke Allah paker poho ke Allah tiap 3 kali ayeuna Pak hisaban deui teh nah cenangan genepan sifat Allah teh 20 ditamahan maani ka bentukna ceuli cepil ilegokna genep jeung liangna aya 7 pangdenge aya bungkeuleukna teu aya da simkuring ya mun ngaos si dieu bapak torek kabeh da aing pusing aing ceramah dirinya ngarobrol hayo teh ngadenge komo mun datang ka dieu teh lolong kabeh rek muludan teh aing ti kusru ka Curug Cileat badan ka ditu walungan ieu rek talola pamana we jorna mah ningali apa kita pernah bersyukur mendengar? Tidak. Bersyukur kita punya nafas? Tidak.
ibu lebet ke ICU anu COVID gamari nu varian Delta lebet ke ICU wayahna harga alatna 2,6 miliar sekali mayar sapoe lamun mayar eta di ICU mayarna 5 juta per hari tapi terkadang orang teu sadar Pak masih menghujat pemerintah berapa triliun sih kenulungan kamari COVID tapi terkadang kita tidak sadar karena merasa benar akhirnya tetap menghujat pemerintah tetap ingin menjatuhkan pemerintah padahal kita sendiri belum tentu mampu untuk memimpin kablek anak dua kayak di imah nu hiji teu salat nu hiji kamana banyak lamun teu dididik mah kitu matak pun biang gaduh anakna 10 teh simkuring teh 10 pamijo matak penek leutik teh gigi buruk baheula teh kurang nyatu mak setiap sholawat maaf mak dalam seminggu itu mak simkuring bersolawatna 10.000 bukan seminggu setiap hari mak teh tiap hari membaca sholawatnya 10.000 tong aneh anakna jadi kiai kabeh sabab satu anak diberikan doa dengan sholawatnya 1.000 kali tuh jadi seurkeun sholawat insyaallah anakna soleh geus lah tong nanaon deui sholawatna tadi we sallallahu ala Muhammad ya Allah ya Rabbana eta isi sholawat teh nu kahiji kade ulah ngalalawarakeun salat berjamaah 1 bulan dalam berjamaah itu ada 150 kali berjamaah bayangkan 1 kali berjamaah 27 derajat 1 derajat itu antara bumi dengan langit Pak besarnya jauh lebar dari kamarana atuh sanajan desa dihurung-hurung ge anggar ditanya mah salat ji mata haji tadi anu kaliwat sambutan teu ngajak salat kritik ku aing ngamek tampiling ku aing wayahna haji rek nyampaikan program nomor 1 kudu ngajak son bisa ditanya di akhirat ulah kieu marobuka Haji Amir tulang cilung babuk ku malaikat teh da abdi mauh jeung bah mau teu bisa ki misina dipegat polisi atuh bisa rit bah mau mangga cek polisi teh bah mau loba-loba ting dulurna panglobahna dulur mal aya ieu subhanallah Pak nikmat ketika kita sholat kita ngejar ibadah haji imam Allahu Akbar makmum dipengker Allahu Akbar dua-duanya dapat pahala ibadah haji nu kadua berkah sholat nu kahiji leungitkeun fakir kadua mal dileungitkeun siksa kubur nu katilu bakal nampi buku amal ti palikatuhu memang ieu teu dicatat Pak tuh tumpang dicatat ku Allah ibu-ibu ditanya marrabuka teu bisa ngajawab di babuk tumpeng ngahalangan cek malaikatna sia make ngahalangan diangge muludan padahal rada petot tumpeng nama teh rada dengdek gitu subhanallah Pak malap malam nasim kuring ngajalankeun salat berjamaah alhamdulillah tidak pernah ada rasa takut satupun kecuali takut putus salat berjamaah ketika saya mau putus salat berjamaah saya berdoa ya Allah apakah hari ini harus putus aku sholat berjamaah aya weh orang kali ngaliwat ka dieu bageun wudu sarangan berjamaah bisa Pak Bapak niat berjamaah tapi santrina geus sholat nya Pak Haji Barakah ya kadang-kadang urang jadi pimpinan pesantren jiga nu heueuh sholat teh sok panghuri urang teh sok Pak Haji gitu sok akur jeung aing gitu mah aing leuheung adulurna tapi orang hayang sholat berjamaah gampang Pak Haji orang mah jang tos sholat atau wudu deui baturan Kang Haji berjamaah bisa terus niat berjamaah tapi datang ke masjid teh eueuh batur teh eueuh pisan tapi niat abdi teh ya Allah di bumi teh bade berjamaah sholat nyalira dicatat ku Allah sholat berjamaah karena dari rumah kita niat untuk berjamaah tuh teh sah Pak majan muludan kita nerangkeun sholat mah oke nu kaopat bakal nyukang siratal mustaqim seperti kilat siratal mustaqim gede leutik Pak eta karek macet tebon teh eta karek dicor sakitu ripuhna
Komo sia macet di Siratal Mustaqim. Carurik pa balik nyukang Siratal Mustaqim teh datang sim kuring nempok teh ditu. Dipingpin ku pamihijo ieu. Kenapa pamihijo? Iya kiai rek nyukang siun. Wah. Cicing. Cing sok. Baheula pernah nyumbang pesantren mana pamihijo? Oh, pernah ngirim pasir ke pesantren A. Oh, pernah ngirim batu, pernah nyumbangkan artos. Nah, kata Rasulullah, sebut nama pesantrennya, nama majelis taklimnya, masjidnya, itu akan datang. Datang Pak nyamper. Lain Pajero lain. Pajero menangan yuk ngalieur. Hah? Tong serap ini lo mobil Arans. Wing mobilna Fortuner tuh. Kunaon sababna? Sabab ayeuna jadi penasehat Fortuner nasional se-Indonesia. Matak mudah-mudah kiai mah hese. Udah gede ini kemana? Tak gitu. Ya Allah ya Kadim hampura didaraskeun. Nah itu majelis taklim, masjid, pesantren itulah yang akan menyelamatkan kita. Ya nanti. Apakah di alam kubur tidak rame-rame Pak? Kenapa ramai di alam kubur? Datang orang gagah, datang orang kasep, datang jalmi ganteng, nyanak tuangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha anjeun teh? Kaula teh salat berjamaah anjeun baheula. Rek ngarencangan anjeun di jadi kuburan. Indahnya. Saha ieu datang? Abdi teh sedekah anjeun. Tapi akan datang nanti dengan bentuk yang hina, wau dan sebagainya. Saha ieu? Kaula teh judi anjeun. Tah kaula teh mabok anjeun baheula. Masya Allah. Naudzubillahnya. Mugi asing salalamat sadayana. Amin. Oke, nu kalima. Yadkhulul jannah bighairi hisab. Orang yang berjamaah masuk surga tidak akan dihisab. Cukup? Cekap sakitu, Bapak? Hah? Karang Taruna cukup? Kurang? Nah. Insyaallah isukan doakan ke bendara itu. Langsung ke Malaysia dalam rangka ceramah ulang tahun Upin Ipin. Siapa kak kiai sok ulah sok licik kak kiai itu terus sok goblok kayak kiai ngaliwat teh ka bumi pak kiai tuang rokona kopina iya mah kiai ngaliwat tutupkan pantok tuh ya kiai itu kan minta kopi emang minta kopi tolol sama itu gitu ulah gitu oh kiai masuk loba anak pan kiai mah loba anak teh ceuk di sasarung wae di calana tara nya nu kadua eusina sholawat nyaeta wayahna birrul walidain. Masyaallah. Berbuat baik kepada dua orang tua. Saya cerita tentang baik kepada orang tua satu aja, tidak banyak-banyak ya. Ada dua orang sahabat dipanggil oleh baginda Rasul. Ya Umar bin Khattab, wahai Ali bin Abi Thalib, ta'al, kata Rasulullah. Ada apa ya Rasulullah? Kamu nanti sepeninggalku harus minta doa kepada Uwais Al-Qarni. Kaget dua sahabat ini. Duh, aku harus minta doa kepada Uwais Al-Qarni. Ya Rasulullah, siapa Uwais Al-Qarni? Kata Rasulullah, nanti kau temukan di tangannya ada warna putih. Akhirnya selidik punya selidik, ternyata Uwais Al-Qarni adalah seorang anak gembala, tukang ngangon domba. Pagi ngembala domba, domba nanu batur ibu, uih di buruhan. Si buruhan eta teh pakai meser susu, sareng meser roti. Dugi ka bumina gubuk rek runtuh bumina. Aya ibu-ibu ngagoler kieu. Sampeanana ka payun, diganjal ku bantam. Ieu ka dieu sirahna kapengker kana bantal. Sampeanana dua nana lumpuh. Uwais Al-Qarni kesanggurayohan anjeuna datang-datang ka bumi teras naon nyuci
pakaianana atawa ngumah panangan wudu salat tos salat anjeunna nah heureukeun cai haneut susuna diseduh rotina dicanda terus anjeunna cium panangan ibuna sampean ibuna panangan ibuna keningna tilu rupa dicium ma muga ieu Uwais Gui Uwais Al-Qarni terus dihuapan bu dihuapan ibuna dugi kaseepna roti terus dileueutkeun cai susuna mak tos wareg teu acan alhamdulillah terus nanya makna Wes kamu udah makan belum alhamdulillah mak tadi saya udah padahal perut Uwais Al-Qarni diikat karena lapar tidurlah Uwais di pinggir ibunya pagi-pagi dia bangun dia masak air air hangat dimandikan kepada ibunya terus dieueutan segala rupi anjeunna cium pananganana kakina keningna ma abdi bade ngangon domba pidoana angkat berangkatlah Uwais Al-Qarni begitu tiap hari suatu saat Uwais Al-Qarni itu kulitnya hitam mbak putih belang corok cek urang Uwais Al-Qarni itu orang sangat miskin, tidak ada yang peduli di Yaman, orang Yaman. Akhirnya Uwais Al-Qarni dipanggil sama ibunya, malam-malam, Wes, mohon mak aya naon, mak hoyong ke Mekah bager, hoyong tepang saninggal Ka'bah. Menjerit Uwais Al-Qarni dalam hati, ya Allah aku ini anak gembala. Ibuku pengen ke Mekah, apa jawabanku? Langsung. Uwais Al-Qarni dipegang panangan ibuna siap mak ku abdi mah diberangkatkeun ke Mekah nangis ibunya Uwais Al-Qarni berangkat di kaditu ka mana ngangon deui sambil maca sholawat Allahumma sholli ala nuril anwar wasilin asrar angka ketemu sareng bosna nu gaduh eta juragan abdi wios saumur-umur janten pembantu juragan tapi wayahna gaji abdi nu tiap hari hoyong sakalian kunaon cenah maneh teh euy ma abdi hoyong ka Mekah gebeg si juragan ngagebeg ya wes buruhan maneh ditambahan demi Allah kamu anak yang baik ya diberi dipeserkeun pak kana anak sapi da teu cukup kangge ka Mekah teh isuk-isuk anak sapi diangkat ka luhur sore diturunkeun diangkat ku anjeunna dugi ka gede teh sapi wes tenaganya makin kuat maka pada saat itu akhirnya Uwais memutuskan anak sapi notos ageng diical pak dijual barang dijual Uwais nu pertama dipeserkeun naon baju ibuna kade matak dulur lebaran teh ulah waka anak ulah waka pamajikan indung ulah teh kanyeri hate indung urang teh ngarep-ngarep urang ulah tepi kalewat ti saminggu lewat ti sabulan komo jeung tahunan urang teh nepungan kolot doraka tah Uwais Al-Qarni masih acuk na ibuna peserkeun acukna peserkeun persiapan kangge ihramna acuk sagala akhirna Uwais Al-Qarni bilang ke ibunya mak ayo siap berangkat digendong ibuna di mana di Yaman dugi ke Mekah digendong wengi kahujanan di simutan siang kapanasan lecet punggungna Uwais Al-Qarni ngagandong ibuna kena keringat tidak terasa perih dugi ka Yaman di Yaman dugi ka Mekah akhirnya turun tawaf kudum haji karena mengambil haji kan ada dua ada haji tamatu dari Madinah dulu ini mengambil haji ifrad tawaf barang tawaf labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda
wa ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik. Selesai baca talbiyah, selesai tawaf, Uwais berdoa sambil menggendong ibunya, ya Allah, ampuni dosa ibuku ya Allah. Nangis ibuna. Uwais geuning ngadoa teh keur emak lain keur anjeun. Ma, abdi yakin pami emak dihapunten dosa, abdi bakal dihapunten dosa ku Allah. Jadi doakeun inung heula memeh urang. Ini ilmu. Akhirna Uwais Al-Qarni berdoa, ngecelak ibu cisocana bapak karena punggungna Uwais Al-Qarni, barang ngecelak karena punggungna eta nu barodas awakna Uwais damang sadayana. Ilmu lagi, jangan terlalu kita ini memfokuskan kesehatan itu ke dokter, tapi ada dokter yang lebih hebat. Siapa? Tangan ibu. Ada dokter yang lebih mulia, doanya ibu. Ada obat yang paling mujarab, ludahnya ibu. Budak tidak gor gesek ku rambut, selesai. Subhanallah. Damang Uwais Al-Qarni kaget, ya Allah, aku sembuh ya Allah. Akhirnya selesai hajian, Uwais ka bumi, ka mana? Ka Yaman. Kurang Yaman digegeuikeun Pak. Si Uwais jelema miskin yang indungna tas di mana make marake baju bodas segala. Teu percaya. Salah letres merenta indung jeung anak teh. Ayeuna Uwais lapor ka ibu nama, hoyong tepang sareng Kangjeng Rasulullah. Cek indungna jung asal ulah gila. Kade ieu karang taruna balager utamakeun kolotnya. Angkat Uwais Al-Qarni ke Madinah, baca salam kepada rumah Rasul, assalamualaikum. Dijawab ku Siti Aisyah istri Rasul, waalaikumsalam warahmatullah. Mohon maaf, Rasul sedang perang Uhud. Ya Allah, Uwais nangis jadinya, ya Allah, moal tiasa tepang sareng Kangjeng Rasul. Terus anjeunna angkat euy. Barang gitu Rasulullah sumpi. Bertanya kepada Aisyah, ya Aisyah, tadi ada ahli surga ke sini, bagaimana orangnya? Siti Aisyah kaget Pak. Tidak ada ya Rasul, ada juga anak kecil, anak muda dari Yaman, orangnya kulitnya hitam, orang biasa, anak gembala, datang ke sini menanyakan Rasulullah. Kata Rasulullah, itulah ahli surga. Siapa yang ngasih tahu Rasulullah? Seluruh malaikat yang ada di langit, termasuk Jibril, memberitahu ketika Rasul perang Uhud, Muhammad, ke rumahmu datang seorang ahli surga. Ya Allah, ya Karim. Barang Uwais ka bumina ka Yaman, Rasulullah bertanya, nangis Rasulullah karena tidak bertemu Uwais Al-Qarni. Di kemudian hari Kangjeng Rasulullah sudah meninggal. Uwais Al-Qarni berangkat hajian Pak, angkat haji. Barang Uwais angkat haji, hapunten dipegat ku saha ku Umar bin Khattab sareng Ali bin Abi Thalib. Barang Uwais Al-Qarni ditanya, "Ieu urang mana?" "Oh, kariki lain." Ditaros, ternyata ada orang yang tangannya putih. Oh, ini sujud Umar bin Khattab sareng Ali bin Abi Thalib kepada Uwais Al-Qarni. "Doakan aku supaya dosaku diampuni." Ya Allah. Kata Uwais Al-Qarni jongkok, kalian ini gimana? Kau ini sahabat Rasul yang sudah dijamin masuk surga, kenapa minta maaf, minta doa kepadaku? Rasulullah berpesan, mintalah doa kepada orang yang baik kepada orang tua, walaupun dia orang biasa, doanya setara dengan 1000 doa aulia. Budak bager ka kolot, najan budak jelema biasa, doana setara dengan doa 1000 wali. Matak bager teu kudu neangan ka ditu, neangan ka dieu, kasep nu garilis ieu pemuda karang taruna. Geus bagjakeun kolot cukup. Urang Uwais Al-Qarni di situ Pak nangis. Ya Rasulullah, aku tidak bertemu denganmu, tapi aku cinta kepadamu lewat sahabatmu.
Uwais Al-Qarni hajian sakit Pak. Begitu sakit Uwais Al-Qarni parah meninggal. Dan tidak ada satu orang pun manusia yang bisa menyentuh Uwais Al-Qarni. Dari mulai beliau meninggal sakit sampai dikubur, tidak ada tangan manusia biasa yang bisa menyentuh. Siapa? Allah turunkan ribuan malaikat untuk memandikan Uwais Al-Qarni. Allah turunkan ribuan malaikat untuk menggali kubur Uwais Al-Qarni. Allah turunkan ribuan malaikat untuk menyolatkan Uwais Al-Qarni. Dan begitu meninggal di kubur, datang kuda putih. Allah jemput mayatnya Uwais Al-Qarni. Allah simpan di Roh Kudusnya Allah, karena sudah dijemput oleh Allah, udah dinas sama Allah. Uwais Al-Qarni akan simpan di surga Firdaus karena cintanya kepada ibunya. Ya Rabbi Mustafa, tunggulkan mastakana boga dosa ka indung. Bayangkan orang dosa-dosa orang karena jadi indung. Bayangkan wajah orang tua kita, simpan tangannya sedang merokok, matikan. Hatinya kita bayangkan orang tua kita hadir di depan kita. Ya Rabbi Mustafa, baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mari kita bersolawat, hatinya menjerit kepada Allah. Kita meminta, memohon kepada Allah agar orang tua kita dijadikan ahli surganya Allah. Ya Rabbi bin Mustafa, baligh maqasidana malotot kakolot, tu pernah dosa, wayahna kudu tararobat dulur. Ya wasi'al karami. Apal banget indung, pasti apal. Apal sampean anak, tingali sampean anak. Apal panangan anak, tingali panangan anak, peremkeun socana. Ingat dosa kakolot. Guyang getih pahlawan orang ngalahirkan orang 8 bulan orang dina kandungan. Urang lahir ka dunya syariat indung bapa. Sok ibu nanu tos teh aya doakeun ngajarita teh ka Allah. Urang lahir ka dunya hampura dosa abdi mah. Ya Allah hapunten dosa ibu rama abdi ya Allah. Syariat na indung bapa indung alung. Mungkin indung urang pernah kuli
inung urang pernah gawe, inung urang pernah ider-ideran nginjem beas ke dahar urang. Mungkin inung urang pernah pinjam artos, mungkin inung urang pernah ngahutang demi dahar urang, tapi urang tamelar ka kolot. Doraka dulur, naraka lamun urang dosa ka kolot, haram masuk surga. Indung anu ngandung bapa anu ngayuga, indung anu ngandung bapa anu ngayuga. Inung urang nutus teu aya, penting ayeuna doakeun salamatkeun inung abdi sadayana ya Allah, salamatkeun inung bapa abdi ya Allah. Ibu rana urang aya nu tos teu aya, ayeuna urang gaduh rezeki Pak, hoyong ngahuapan indung tapi tos teu aya, kan teu nyeri hate urang. Matak nu baroga indung ketika nikah tinggali keneh nyapek nak bikeun rezeki urang teu bikeun. Urang sok kadang lebar keur kolot teh. Ibu rana urang aya nu tos teu aya, mugi Gusti ngahampura kana sadaya dosana. Pilelayan ma Bapak sing sebagja di alam kubur, mugi Gusti ngahampura kana sadaya dosana. Mangga sholawat sadayana ngajerit hatena ka Allah, ngajerit hatena ka Allah. Ya Rabbi bidnu Mustafa sadayana. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Istighfar sadayana. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ampuni kedua orang tua kami ya Allah. Jeritan yatim piatu, kadek kesini dia yatim piatu Pak, mulia ke usap mastakana sodakohan. Demi Allah kata Rasulullah, siapa yang membahagiakan yatim piatu nanti berdampingan denganku di surga, dan rambut yang kita usap dari kepala anak yatim akan menjadi lampu yang menerangi kita di surga. Jadi tak yatim piatu sesambat ka indung bapa, karunya lamun aya indung bapa nama moal sangsara Pak, ngan urang sok poho, urang wareg dahar di bumi, yatim lapar ngajerit, maka urang dilaknat ku Allah. Rumah yang terbaik adalah rumah yang dimuliakan anak yatim. Hirupna kata langsana pinu ku kecelak cimata,
ilu nakatalangsana pinuku kecelak cimata. Mari bertobat kepada Allah, kita beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Ya Allah, kami yang bergelimang harta, ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Abdi alim Gusti, mayun kepayunan Gusti nyanak dosa ya Allah. Minal khotoya astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim ajmain amin. Allahumma zidna ilman nafi'an, qalban munawwaran, fahman sahimatan, wa tiqadan yaqinan, wa rizqan halalan, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Allah, hapunten dosa abdi sadayana ya Allah. Hapunten dosa ibu rama abdi ya Allah. Hapunten dosa dulur sareng pala putra abdi ya Allah. Hapunten dosa istri suami abdi ya Allah. Jadikan pala putra abdi soleh solihah ya Allah. Paparinan abdi sadaya ilmu nu manfaat, ya desa berkahkeun ya Allah. Karang taruna na berkahkeun ya Allah. Sadayana dulur-dulur abdi berkahkeun ya Allah. Gusti paparinan abdi kakiatan iman, paparinan pala putra abdi ilmu nu manfaat, berkahkeun rezeki abdi sadayana ya Allah. Ibu rama abdi jantenkeun ahli surga ya Allah. Ibu rama abdi jantenkeun ahli surga. Apunten dosa-dosana ya Allah. Bodoh inung Bapak abdi teh Gusti. Bodoh inung Bapak abdi teh Gusti. Ibadahna teh sae hampura ya Allah. Dosa ibu rama abdi ya Allah. Guru-guru abdi panjangkeun yuswana ya Allah. Berkahkeun ilmuna, sehatkeun sadayana ya Allah. Berkahkeun rezeki abdi kangge bekal ibadah ka Gusti ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terima kasih. Hatur nuhun sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man ana lakum kaifa ma hubukum kaifa ma
Dipersilakan kepada seluruh hadirin untuk segera makan menikmati tumpeng hasil dari lomba tumpeng antar RW.